Jelema dibere ku guruna, ngan guruna lantaran geus wali hebat, percaya muridnya ka guru. Lamun guruna geus soleh, guruna geus jadi waliun min auliyaillah, murid percaya kajen ku kumaha ge. Aya hiji jelema deuk ka kota, bebeja ka guruna, "Waalaikumsalam, ka manusia?" "Deuk ka kota," cek cenah. "Hayu kok bebeja?" "Kula mawa motor tapi teu boga STNK." Supaya aman ku polisi. Oh, cek guruna ieu bae ye. Ye. Ye nya mun aya polisi ieu bikeun. Oh, nuhun nuhun. Diasupkeun nya teu dideuleu. Langsung we naik motor pede jasa ta muridna. Percaya ka kiaina kan? Rrrr, ya Allah, aya polisi sarua bae. Pit. Tapi lain polisi Kapolres nu di lain. Langsung nyana eureun atuh kumaha? Surat langsung dibikin ini kebenaran barang di dalam Majmusari. Surat Majmusari.